السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فزهدهم في هذه الدار وشغلهم مراقبته وإدامة الابتكار وملازمة الاتعاد والإذكار ووفقهم للذنوب في طاعته والتأهب لدار القرار والحذر مما يسخطه ويجيب دار البوار والمحافظة على ذلك مع تغير الأحوال والأطوار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار. اللهم فصل وسلم وبارك على سيد الأخيار سيد نور البشر وسر الأسرار ومفتاح باب اليسار سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الأطهار صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يوم هذا إلى يوم المحشر. أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين عز وجل من قائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. الآية صدق الله العظيم. وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. وقال أيضا النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال أيضا عليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. الحديث صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Pertama-tama anu lebih utama urang sesarengan panjatkeun puja sinareng puji ka hadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos masihan nikmatna ka urang sadayana siang sareng wengi, terutama nikmat iman sareng nikmat Islam. Nya kitu deui nikmat sehat wal afiat anu hak sareng patut ku urang sadayana disukuran. Salawat sareng salamna Allah mudah-mudahan Allah tambah-tambah ka junjunan urang, ka nabi urang, ka rasul urang, nabi akhir zaman, rasul akhir zaman. Teu aya deui nabi sabada anjeunna, teu aya deui rasul sabada anjeunna. Wastana nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng muga-muga salawat sareng salam Allah ditambah-tambah ka para sahabatna,
ka para tabi'in tabi'atna, wabil khusus ka urang selaku umatna ti masyrik dugikeun ka maghrib. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ila hadratil mukarramin, para alimil ulama, para kiai, para kasepuhan, para tokoh masyarakat, para qori, para ustaz, para ajengan, alladzina lam yadhkur ismuhum ta'ziman wa takriman lahum, anu hapunten tetiasa disebutkan namina satu persatu sadayana, namun tengirangan rasa hormat sareng ta'dim simkuring kasadayana. Ibu bapak, urang doakeun moga-moga kiai urang, ulama urang, ustad urang, kasepuhan urang, guru-guru urang sadaya ku Gusti Allah sini tambah-tambah panjang yuswana kalayan yuswa anu barokah. Aparatur pemerintah baik sipil maupun militer sami kusim kuring sangat tipi hormat, sami tetiasa disebutkan namina satu persatu sadayana, sami tengirangan rasa hormat sareng ta'lim sim kuring kesadayana. Bapak-bapak, ibu-ibu, menawi ibu-ibu nu katingali cuman seorang bunya. Bapak-bapak, ibu-ibu, pamuda-pamudi, parawan parawati, sahibul auqat, bapak MC anu kusim kuring sami sangat tipi hormat, bil khusus pisan ta'zim sareng hormat simkuring ka guru simkuring wastana, sahibul walimah, sahibul hajat kersana bapak Kiai Haji Hasan sekeluargi anu kusim kuring sangat ditedapi doana. Ibu bapak urang doakeun muga-muga ieu walimahan, walimatul arus, muga-muga ieu walimahan aya dina walimahan anu dipekari ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin as'adakumullah. Sataajana simkuring neraskeun kana ieu pangaosan anu salaresna mah ngaos di sidodol mah lir seperti main backlas dina lapangan anu gede. Main backlas mah cukup dina piring, cukup dina tanah leutik. Abdi lain rek magahan ka urang dieu, lain rek nasehatan ka urang dieu. Ieu mah itung-itung ngabubungah ka dulur anu keur bubungahan dina poe ayeuna. Tadulur sataajana simkuring neraskeun kana ieu pangaosan, muga-muga pangaosanna netepan dina bener. Ieu simkuring nyuhunkeun dihapunten heula khususna ku sahibul walimah Bapak Haji Hasan. Bilih ieu pangaosan seueur lepatna, seueur salahna hoyong amat, Bapak Haji sing tiasa ngamaaf ngamaklum. Khususna umumna para hadirin sadaya nu ngadangukeun kana corong sapeker ieu, bilih ieu pangajian seueur lepat seueur salahna hoyong amat sadayana tiasa ngamaaf sareng ngamaklum. Perlu diketahui ya abdi mah Haji Asep teu bisa ngaji, awak doang nu gede, barang ge rada gede saeutik. Oh, jadi urus ya saeutik doang teu gede-gede. Hadirin rahimakumullah. Dina wengi ayeuna urang sadayana kumpul dina raraga urang teh neja ibadah ngadangukeun kana ieu pangajian. Namun sataacan urang neraskeun deui kana pangajian, urang ngadoa heula ka Gusti Allah. Sabab saur Allah, ud'uni astajib lakum. Ngadaroa aranjeun sadaya ka kaula cek Gusti Allah, mangka kaula bakal ngijabah. Ngeun syarat diijabah doa seueur. Anu pertama, minimal nu ngadoana saurang nu ngaminana 40-an. Lamun manusia ngadoa nu ngaminana 40-an, 40 jalma, maka yakin eta doa pasti dijabah ku Gusti Allah. Aya euy urang 40-an. Aya euy brak. Ayanya. Tah ayeuna kieu abdi nu ngadoana dulur hapunten pangaminankeun ku kabehan nya. Doa anu pertama, muga-muga berkah pengajian dina peuting ayeuna nu diselenggarakan ku Bapak Haji Hasan, muga-muga ku berkah pengajian ieu urang sadayana dihampura dosa ku Allah.
sareng muga-muga berkah pengajian dina peuting ayeuna urang sadayana ku Gusti Allah sing dipalanjangkeun umur kalayan umur anu barkah, dipasihan rizki anu seueur kalayan rizki anu seueur anu barkah, sareng muga-muga di mana kala aya kolot urang kasepuhan urang keluarga urang anu tos pindah alam nyatana almarhum maot ngaranna berkah pengajian ieu muga-muga ku Gusti Allah dirahmat. Jeung muga-muga dulur urang ngadoa ka Gusti Allah sabab zaman ayeuna mah zaman lieur urang ngadoa muga-muga di mana kala aya nu teu damang, di mana kala aya nu teu cager, aya nu muriang berkah pengajian ieu Bapak Haji Hasan ku Gusti Allah sing diangkat panyakitna kalayan cager damang. Masya Allah Bapak Ibu, perlu diketahui zaman ayeuna zaman nunggu semakin akhir, lamun ku urang ditelek-telek, diengeh-engeh, diheueuh-heueuh, dinya-nya ku hate, ongkoh zaman semakin maju, ongkoh zaman semakin modern, semakin gagah, dokter ngalobaan, perawat ngalobaan, mun dipikir-pikir, dinya-nya, diheueuh-heueuh, panyakit oge ngalobaan. Bener apa henteu? Allahu Akbar. Hebeul mah hebeul, panyakit hebeul, rieuh sirah jeung asup angin. Ayeuna mah geus macam-macam teh panyakit. Geus loba. Ongkoh dokter ngalobaan, rumah sakit ngagagahan, perawat ngalobaan, tapi penyakit oge ngalobaan, bahkan ngaranna ge urang loba nu teu wauh. Benar. Itu ku kabehan. Abdi heula hiji paru-paru. Hanan deui. Aturan rupa-rupa kak, rupa-rupa malen penyakit tambah pisieun. Ayo, nu hiji paru-paru, kedua lambung. Ayo jauh urang saeutik kan ya, teu endah. Stroke nyeri honton andai. Buduk migrain andai ayo. Encok. Andai. Burut. Oh nya eta burut penyakitnya. Allahu Akbar. Burutnya. Burut mah bahasa urang. Lamun bahasa Jakarta nama hernia. Oh burut. Nanda yakin ya? Jarawat. Penyakit enteng teh maka. Yakin lipar, usus buntu, kanker, ambeien, ayo terus nanti, kadar gula, ondongan, terseroba itu ya, ondongan, nyeri mata, ayo, nyeri celi, nyeri bujur, nyeri bool, ayo nanti, bisulan, Allahu Akbar. Abu ada biasa ieu penyakit. Rupa-rupa penyakit. Teu boga duit mah teman nasib. Lain penyakit teman nasib teu boga duit mah. Allahu Akbar tah dulur. Muga-muga ieu berkah pangajian dina peuting ayeuna. Anu teu dararamang, anu garering, anu sararakit ku Gusti Allah diangkat panyakitna kalayan cager. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin as'adakumullah. Ieu simkuring calik di payunan para hadirin hapunten sanes kirang sopan kadulur-dulur saya kedah nama nu ngaos menangtung ngenjeungna henteu kursi lain dipake diuk mah nya. Jadi hapunten gitu ke keur calik-calik keur nangtung-nangtung ayeuna calik kelake nangtung. Atuh ada cara ieu teh cara cai. Pan abdi mah tilok nginum nu ditutupan Kak. Ika mana MC ya? Dulur, iya insyaallah simkuring lain nek magahan ngan ieu marek nyorogeun ka urang si dodol. Mun aya nu salah ayeuna keneh urang benerkeun. Lamun aya nu bener padol ti Gusti Allah, lamun aya nu salah wayahna pangbenerkeun ku sadayana. Insyaallah dina wengi ayeuna simkuring nek sakedik ngabahas hadis anu tadi ku simkuring dibajakeun dina muqaddimah. Anu insyaallah hadisna saur Kangjeng Rasul
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Anu insyaallah hartina thalabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin teh ari guguru ilmu agama. Fariidatun eta dikudukeun, diwajibkeun. Cek santri mah teh nu aya dina lapad fariidatun lain teh taknis, tapi teh mubalaghah ngabangetkeun teu meunang henteu kudu jasa urang guguru ilmu. Guguru ilmu wajib teu meunang henteu kudu ka saha? Ka jalma Islam lalaki sareng ka jalma Islam awewe. Timbulah pertanyaan, ilmu anu mana anu ku urang kudu diguruan? Ilmu nu mana nu kurang kudu diteangan? Ja ilmu teh ku ngabadeg. Aya ilmu pelet, aya ilmu mipit. Nya. Aya ilmu naon deui tah? Ja loba ilmu. Ilmu nu mana nu ku urang kudu diguruan? Ilmu nu mana nu ku urang kudu diteangan? Anu lamun urang teu neangan, teu guguru doraka. Ilmu nu mana? Nu pertama al ilmu tauhid, ilmu tauhid. Jadi orang sebagai jalma Islam akal balik beragama Islam, ketika orang teguh guru ilmu tauhid awas kahade doraka. Matakan wajib guguru ilmu tauhid. Apa itu ilmu tauhid? Ilmu wauh jeung Allah, ilmu ngenal ka Gusti Allah, wauh mengenal jeung Gusti Allah. Timbul deui pertanyaan, kumaha cara mengenalna? Kumaha cara wauhna ka Gusti Allah? Urang mah ulah jauh-jauh, cek peribahasa ulah waka totorekatan. Sabab urang mah masih keneh beuki dunia, beuki ngudud, beuki ngising, beuki dahar, beuki hees. Kumaha cara ngawauhan ka Gusti Allah anu kahontal ku diri urang? Ulah jauh-jauh, urang deketan wauhan sifat-sifat Allah nu wajib di Allahna, nu mustahilna, nu jaizna. Anu sok dibacakeun ku urang lamun memeh salat, sok disolawatkeun lamun memeh salat, sok disolawatkeun lamun memeh ngaji. Anu lapadna teh babarengan yeuh aja penting. Wujud qidam bisi qiyamuhu sihi wahdaniyat up sakitulah. Sifat nu wajib di Allah 20, mustahilah 20, wenangna hiji. Dengekeun. Punten, hapunten kasadayana. Imam Ghazali nyarios kieu. Jalema lamun geus mendalami sifat Allah anu 20, ulah geura anu 20 cenah. Anu 8 bae. Lamun geus mendalami jeung jejerona, geus nyaho jeung jejerona, geus nyaho jeung hakikat-hakikatna, maka eta jalma cek Imam Ghazali bisa hiber. Nu mana sifat Allah anu 8? Wujud qidam baqa mukhalafatul hawadisi qiyamuhu binafsi wahdaniyat qudrat iradat. Lamun manusia geus mendalami sifat anu 8 sifat Allah jeung jejerona, maka eta manusia bisa hiber. Tinggal malikeun. Nu mantak urang teu bisa hib. Kabehan coba he. Nu mantak urang teu bisa hib, berarti urang hanteu bec. Oh. Jeung naon ieu? Oh, eta tataku gede amat dong piringnya. Oh. Kamari mah keur ngaji di Tangerang abdi jeung susu. Kamari mah keur ngaji di Tangerang. Telos di dieu mah jeung cai putih ge. Tu anggap bae abdi beunteur kieu mah. Saha eta? Ngak-ngak sorangan bek hadet ulah soranganan hadirna. Tak berarti urang henteu becus. Ja urang mah naik kolecer ge kudu ditaekan. Urang mah ngajot ge labuh. Berarti urang henteu becus tak anu 8 oge.
Nah hayu ibu bapak hadirin sanan rahimakumullah, ulah kacikeris ngaji nah di dieu bae. Tanyakeun ka guru-guru orang ilmu tauhid, gali wujudna, kidamna, baqona, mukhalafatul lil hawadisna, gali ke urang. Eta nu disebutkeun ilmu tauhid, cara mengenal diri urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sifat Allah nu 20, nu wajibna 20, nu wenangna hiji. Urang geh kudu mengenal deui kana asmaul husnana Allah. Dina Al-Qur'an dijelaskeun 88 ngaran Allah dina Al-Qur'an. Urang ulah loba-loba nu diaji dua Allah, dalami ku urang maknana, dalami hartina. Mana sifat Allah asmaul husnana Allah dina Al-Qur'an? Nu kahiji Al-Latif. Allah kasipatan ku sifat latif. Maknana lembut. Tuh. Lamun urang ngen sekaligus ngahartikeun latif maknana lembut, tapi ketika didalami ku urang makna latif ternyata aya makna nu tersembunyi. Apa itu makna yang tersembunyi? Makna al-latif teh nya eta Allah bisa ngadatangkeun hiji kabagusan di balik musibah. Eta makna latifna Allah. Allah bisa ngadatangkeun kahadean di balik kagorengan. Allah bisa ngadatangkeun kabagusan di balik kagorengan. Ulah jauh-jauh, contohna seperti jalan urang hadirin. Anu ayeuna geus dicor, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngeun saeutik deui nya sajengkali kacikeris, datangkeun wayahna eta. Datangkeun. Merdeka ya urang dulur. Tiba baheula pan di urang jalan kieu bae nya. Alhamdulillah, berkah lurah-lurah urang, berkah jarah-jarah urang, bagus. Mimitina jalan goreng. Tah, ku Gusti Allah dibaguskeun carana dicor ku jaro. Eta makna latifna Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu makna tersembunyi. Terus dari aya asmaul husna Allah Al-Hakim. Naon hartina Al-Hakim? Allah maha bijaksana. Ketika ku urang digali makna jejerona, bijaksana palebahnaeuna Allah. Nu pertama bijaksana dina ngadamelna. Hartina Allah ngadamel hiji perkara dina kapantesanana. Allah ngadamel hiji perkara dina kakuduanana. Eta makna hakimna Allah Subhanahu wa taala. Perhatikeun, Bu. Ieu contoh makna hakim Allah. Tingalikeun ku sadayana. Ieu naon? Ieu kabeh. Leungeun hedong ka kotok atau panangan. Ieu naon ieu? Panangan. Ieu kabeh. Ieu kabeh. Masya Allah nya. Hulu cenah. Age hulu bedul, hulu kotok, hulu anjing, teh hulu. Iya masta. Iya sirah. Iya kanjut leutiknya. Leungeun ku Allah di dia, sirah ku Allah diciptakeun di dia, diciptakeun di dia, beteng diciptakeun di dia. Haju eta diciptakeun di dinya ku Gusti Allah. Pantes teu? Pantes. Hebat teu? Gagah teu? Gagah. Eta makna hakimna Allah. Bu, punten. Dina dada ibu aya naon dina dada? Dina dada aya naon? Hai urang sing kompak nya saeutik kan urang aja. Haulunan ka coba. Aya pentil. Dina dada aya pentil, dina dada aya susu. Pantos kajulu nadingkeun ku Gusti Allah dina dada. Lamun lumpat ka deuleu acul-aculan. Ja pantes. Coba lamun eta susu diingkeun ku Gusti Allah nabitis. Atuh ai geus pan lain hayang nyekel hayang najong. Ja goreng ka jeuleuna. Eta makna hakimna Allah Subhanahu wa ta'ala. Maha bijaksanana Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak iya mantas, iya pantas dulur.
Di luhur panggung aya cai, di luhur panggung aya Coca-Cola, aya le mineral, aya nande tah, aya Fanta, aya Sprite. Berarti can sampurna ya ususuan mah. Encan iya, encan hakim iya, encan maha hakim jauh susuan iya. Allahu Akbar. Kebanyakan saya oke iya. Ya dulur ya orang ngaji rada supaya bebenangan ya, orang ngaji supaya rada bebenangan. Jadi mah orang ngaji jeung nu karolot pan beda yang ngaji muludan, ngaji rajaban beda ieu mah urang ngaji supaya ka bawah. Tah ieu ka hade ya. Ilmu tauhid. Jeung dulur hapunten 1000 hapunten ka hade. Di zaman ayeuna nu semakin akhir, jalma mah santren can pati asak, ngaji can pati bener. Kapeung mah sok aya jalma nu geus ngamusrik-musrikeun. Benar. Seperti contohna kumaha nu ngamusrik-musrikeun teh ya. Seperti kos kieu. Kak Ahmad Adrias. Kak Ahmad tapi Ciberem. Kak Ahmad Adrias ulah boga keris, ulah boga semar mesem, ulah jarah, eta tea musyrik lantaran mentana kana keris, mentana kana semar mesem, mentana kana budog turunan, mentana ka kuburan. Tak kapeung mah sok aya jalma anu kitu nu ngamusrik-musrikeun ka jalma. Kapeung mah eta jawabanna kieu, jalma nu ngamusrik-musrikeun kos kitu eta sirahna kurang sabatok, kudu ditambahan di sabatok karek sampurna jadi 2 batok atuh trok-troka. Jadi cek kumanehna ulah menta ka keris atuh saha nu menta ka keris, ulah menta kana bedog turunan atuh saha nu menta kana bedog turunan, ulah menta ka kuburan saha nu menta ka kuburan. Menta mah kami ka Gusti Allah, keris bedog turunan kuburan eta mah wasilah, wasilah pikeun nyampaikeun urang hajat urang, hasil maksud urang ka Gusti Allah, eta mah ngeun saukur wasilah. Ima percaya karena bedog musyrik, percaya karena keris musyrik. Nu disebutkan musyrik tak nyakutukeun dina ibadah. Seperti urang percaya mun tangkal cau teh pangeran, haju urang ibadah karena tangkal cau eta musyrik ngaranna. Ayeuna saukur percaya karena bedog mah, percaya karena minyak seungit mah, percaya karena bedog turunan mah atuh teh musyrik teh naon? Contoh ieu naon? Apa? Ieu naon? Cai. Ieu bedog. Bedog misalnya sukut. Ieu tangkal cau. Misalnya tangkal cau teh ieu. Ku abdi teh ya dikadekeun kana ieu tangkal cau. Abdi ngomong ka babaturan, percaya tah henteu sia ieu. Mun ku aing bedog dikadekeun kana tangkal cau, ieu cau tangkal cau sumpung, percaya teu? Percaya. Musyriknya atuh teu musyrik teh naon? Nu musyrik mah urang nyakutukeun ibadah ka Gusti Allah eta musyrik ngaranna. Urang paham dina Al-Fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka Gusti wungkul abdi ibadah, ka Gusti wungkul abdi menta pangawasa. Hartina urang ibadah kudu ka Gusti, menta pangawasa kudu ka Gusti, ngeun menta tulung mah atuh los ka sasaha. Seperti urang rek ngudud, moal nyala eta udud syariatna lamun eueuh jepris, urang minta tulung ka jepris, jepris nyala sia supaya ieu aing ngudud aing berhasil. Urang minta tulung percaya eta kana jepris bisa nyala ngan tetep nu boga kawasa jeung kuasa nyala jeung mareuman seuneuna adalah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Memang urang ulah boga tekad bahwa eta nu ngahurungkeun rokok teh seuneu. Teu aya tapak makhluk pikeun ngajadikeun hiji perkara, pikeun ngaterjadikeun hiji perkara. Setiap perkara anu terjadi itu adalah takdir iradat Allah Subhanahu wa taala. Ieu mah jarah ulah, muludan ulah, rajaban ulah, jabid'ah. Basana kullu bid'atin dolalah, setiap nu eueuh ti Kangjeng Rasul eta bid'ah. Bejakeun ka jalma nu kitu, kumanehna ge lamun bae eta rek ka pasar, ulah make motor, ulah make mobil, teu make onta.
Atuh ai geus di zaman Kangjeng Rasul mah mobil nek kumaha tuh teu make ontak geus selesai. Kamari Pak Abdi ngaos tadi Tangerang di perumahan Triraksa Pilaga 2 encan kayak ngaji Abdi di debat. Sebenarnya ini Pak Kiai muludan ini gak boleh karena tidak ada dalil daripada Kangjeng Rasulnya, tidak ada dari hadis Kangjeng Rasulnya. Kangjeng Rasul juga tidak muludan. Aiku Abdi dibacakan hadis nah nek ngising leutik ku manehna matakan jika Abdi si aya teh nyaho sok nyahoanan. Atuh ai geus titah ngabuka ayat qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu kita becus ku manehna. Aji ku maneh eta qul eta kalimah naon segat naon bimanan atuh teu becus sorangan ku manehna. Matakan urang mah muludan ter rajanter muharamanter nyieun anak tuh eta ilmu tauhid ade ngeun hapunten nya hapunten ulah loba omong ieu mah urang bae heuh ulah loba omong urang bae ieu mah nu kadenge di dieu bae kepada urang nabai eta gaya bahasa urang Indonesia eta lamun aya rahasia bae katurut jalma ulah loba omongnya terus ulah loba omongnya terus amun aja ulah loba omongnya kabeh orang salemurnya ho eta ku ulah loba omong tah abdi cacahan jeung Ki Jaka Kelana anjeunna ditugaskeun di Jakarta eta aya nyarios kieu ka abdi wallahu alam nyaho bener nyaho bongeun sigana mah bener haji ka hade cenah kunaon ieu Kabupaten Lebak kabupaten anu panghesean diasupan ku jalma-jalma anu anti mulu dan anti rajaban. Kabupaten Lebak hade cenah ieu kabupaten nu paling hese diasupan ku paham-paham maranehna. Nek diasupkeun ka urang paham anti muludan, anti rajaban, anti muharaman, anti wawacan, nek diasup-asupkeun ka pemahaman urang. Ieu Kabupaten Lebak, kabupaten nu panghesean diasupan ku ajaran-ajaran nu kitu. Cek abdi tah ulah gagabah. Jangan seteka harti kami malen dalil nu kaluar peureum. Itu ai geus. Tak ulah gagabah ka urang Lebak mah. Atuh ulah kitu ka ulah menjotos bae deui. Ngobrol heula. Allahu Akbar, Masya Allah. Eta ilmu tauhid. Ayo yuk orang lalaunan abdi ge Masya Allah Pak sepi tina pangarti sepa tina pangabisa. Eta guru ngomong ke abdi ji dengekeun sampai ieu ge sia ulah ngaku ustad jeung ulah ngaku kiai sampai ieu ge hate sia kudu ngaku santri bae karena santri mah nu disebutkeun santri anu haus kana ilmu. Mantakan abdi ge atuh can becus naon can bisa naon mentakan iman tadi lain nek magahan lain nek nasihatkan nek ngajarkeun diri simkuring pribadi hiji ta ilmu tauhid geus ulah penting-penting urang ngaji walimatun nikah mah kahartipan ku abdi ge ieu insyaallah alhamdulillah Mang Ibis Bapak Ibis ta mamang ta alhamdulillah eta ieu sejarahna kieu dulur kayak abdi nek carita heula sejarahna kieu ieu nu mantak Ibis ka dieu teh ya Mang Ibis kan raina abah Haji Edeng abah kula terus geus kitu Mang Ibis teh gaduh putra anu ngaran Ahmad Adrias eta bebeja ka simkuring ka Lebak ka bumi simkuring haji cenah naon yas hayang kawin ajo atuh cenah hayang kawin kumaha ai bikangna atuh eueuh atau yang malih amat gitu kun si hayang kawin bikang eueuh ieu ajo yuk cek ulah teh cek ulah geus garang ngadoa bae ka Gusti Allah kayak mudah-mudahan ku Gusti Allah dituduhkeun atuh aya bikang nu deukeut eueuh cenah boro-boro kabogoh nu deukeut ge eueuh ai kitu kumaha nganjang nayas atuh cenah lamun aya bikang sok dipanggil neng bedul ngudag cenah ka abdi atuh disebut neng bedul iya yas tak kaleresan tak simkuring kasajra jarah kasajra cek abdi teh ka ias ayu antar urang kasajra abdi rek kasajra rek jarah cek ias teh ayu beres jarah ti sajra ngobrol ya geus meunang acan ya udah
urang yuk ameng kanu Ki Aceng tah Kiai Aceng urang ameng yuk bema aya di dinya dongkaplah kanu Ki Aceng Kiai punten datang ka dieu manek teu poin bae aya bikang teu nu dewasa anu geus rada cayan eueuh cenah ngora kabeh ge coba keluarkeun bae kitukeun lamun teu dikaluarkeun awas ya kawalat ke dikeluarkeun lah ditempo ku Ayas tah barang ditempo tuh kaharti meureun tah tidinya eta tah ieu syariatna tina jarah Bapak Haji Hasan atuh mah Bapak Haji Hasan tukang jarah meureun nya syariatna meunangkeun ka deui tina jarah eta kasajrah tah eta kisahna sakitu-kituna aing geus waris mah eta kudu kitu horenganan aing nu bobogohan 8 tahun dikawin batur goblok itu aing geus lamun mobil mah geus 2 eta menang kredit 8 tahun Allah kitu lain waris mah horenganan alhamdulillah mudah-mudahan orang doakeun sing panjang warisna dunia jeung akhirat insyaallah alhamdulillah Bapak Haji alhamdulillah tanggas geus penting urang terus ngajina singkat bae nu penting urang kaharti jeung jadi PR pikeun urang anu kadua anu teu meunang henteu ku urang kudu diteangan samantos ilmu tauhid ilmu fikih ilmu fikih teh togmol nama ilmu paham karena urusan ibadah seperti halna nyaho kana rukun salat nyaho kana pembatalan salat nyaho kana bab haji nyaho kana bab puasa nyaho kana bab umroh nyaho kana bab zakat eta hukum fikih nu kitu ngan dina peuting ayeuna urang cokotan saeutik-saeutik nu sok biasa kapake ku urang seperti kahade dina ilmu fikih kahade ya aya kieuna maaf lain abdi nek ngomong togmol jeung jorok punten ieu mah contoh supaya gerak kaharti lamun ibu jeung bapak malam Jumat tempur maaf atawa mun bahasa gaul nama kusak-kusak arti seur sugantengan sehes tah pan meureun isuk-isukna kudu adus benar ja urang rek ngalaksanakeun ibadah isuk-isukna kudu adus heula ngeun kahade dina palebah adus ulah waka make sabun heula jeung sampo jeung sikat kapeung mah urang sasikat sasabun sasampo karek niat adus atuh batal eta adusna teu sah nyaing masuk kitu bae teh heubeul los ja Gusti mah hampura ieu ngan ti ayeuna kaharep ulah kitu pan bisa batal kunaon karena eta cai nu dibanyurkeun ku urang kana sirah ketika urang niat adus eta cai geus mutagoyir geus kacampur jeung cai sabun jeung cai sampo sedangkan cai anu kudu dipake bebersihkan awak urang mah cai nu teu kan campuran ku naon tamu nek adus geura adus heula geura mandi heula geura adus heula beres niat beres adus karek urang sasampo jeung sasabun tak karek eta nu rada bener kosna wallahu a'lam atuh jadi dia mah leuwih ngarti ieu bisi aya nu leuwih paham ti sim kuring iman nek nyorogeun makana tah hiji tah ilmu fikih jeung kahade lur ieu geus loba kejadian deui palebah dina kawin zaman geus aya nu ngameunangkeun kuli kawin kuli kawin aya jelema eta nya ayanya ngadenge seperti awewe ditalak tilu ku salakina baik talak cicil atawa talak sekaligus talak tilu pan eta salakina teu meunang balik deui ka pamajikanna kecuali pamajikanna diselang heula ku nu lain dikawin heula ku nu lain bari kudu maaf diengkok saeutik bae mah maaf tadi ge maaf saeutik bae supaya gerak harti ieu mah jasana jan diselang ku nu lain oge teu di
Masuk keceples engkog cenah. Ai teu de engkog mah sanajan sapotong atuh teu sah. Kudu bae eta sanajan sapotong. Tah. Kulantaran teu bisa balik deui eta si salakina kecuali aya nu nyelang, kulantaran hayang geura balik deui eta si salakina ngagerolah jelema. Ahmad ka dieu. Yas ka dieu Yas. Ta duit 5 juta. Kawin ku sia potongan aing jung. Engkog ku sia sapenting. Talak ku sia, ke geus mungkar idah karek ku yang dikawin. Ta eta teu sah. Hayu nek dibawa ka dalil nu mana? Nek dibawa kitab nu mana? Nek dibawa ka madhab nu mana? Hayo. Teu sah, teu sah. Kuli kawin teu meunang. Kunaon teu meunang? Atulah geura ku Iyas. Meunang mah ku abdi bae. Ai geus lumayan. Duit meunang. Engkog meunang ah. Atuh ai geus. Kuli kawin. Lamun aya nu ngalegalkeun nu ngamenangkeun di kuli kawin, awas ka hade. Ulah teu meunang teu sah. Lamun dijalankeun bae zina hukumna. Tak kuli kawin. Yang punten kiai, punten ustad, kasepuhan. Ya sim kuring sering ngadenge ijab qabul di anu kieu. Cek walina teh cek walina. Nakdan cek walina. Ditarimalah ku si lalakina. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha. Biasana urang kos kitu lin. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha. Ngeun punten duka abdi meureun nu salah. Ngeun lamun ku urang di pikiran Bapak, eta lapad tazwij dimustaq dina lapad zawwaja. Zawwaja tazwijan maknana ngawinkeun. Dihartikeun qabiltu nikahaha wa tazwijaha teh narima kaula nikah kaneng anu jeung ngawinkeun kaula kaneng anu. Lamun lapadna tazwij maknya teh ku urang ditarima kawina geus dikawinkeun ku urang. Tuh. Lamun ku urang digali hiji-hiji lapad. Terus anu leres kumaha? Nu sakirana doang leres. Sim kuring teu bisa nyimpulkeun leres. Ngeun sakirana anu doang bener leres, nu mana lapadna? Boah mah lapadna qabiltu nikahaha wa tazawujaha. Lain tazwij, tazawujaha. Tazawuj dimustaq tina lapad tazawwaja ya tazawwaju tazawujan, maknana narima kawin. Namun kitu mah rada cocokan hate. Narima kaula nikah kaneng anu jeung narima kawin kaula kaneng anu. Qabiltu nikahaha wa tazawujaha. Namun kitu mah rada cocok kosna. Lamun tazwij qabiltu nikahaha wa tazwijaha asana rada kurang pas. Ngeun wallahu a'lam bilih aya dalil atawa hukum nu lain meureun aya nu meunang. Ngeun lamun urang nuturkeun lapad asal lapad eta seperti kos kitu. Tazwij mah ngawinkeun, tazawuj mah narima kawin. Tuh, ya urang keur ngagali ilmu fikih. Masya Allah tabarakallah. Bahkan ibu bapak sadaya dina ilmu fikih, eta dina ilmu fikih saparona deui. Ye, saudara ilmu fikih ngajelaskeun cara nginum anu sehat kana awak. Bismillah, tilu kali tegukan. Dicontohkan ku abdi ayeuna. Tingalikeun. Atuh kiai mah kudu bisaan, Kak. Ya cara nginumna Kangjeng Rasul tingalikeun. Bismillahirrahmanirrahim. Dicekel ku pandangan katuhu. Cekel karek urang bismillah tilu kali tegukan. Ieu saroba ilmu fikih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sabaraha? Nggih. Baraha? Baraha? Karek nyebutkeun alhamdulillah. Eta nginumna Kangjeng Rasul. Nginum urang kumaha? Langsung jenggalona urang maka luhur, tegek. Lain alhamdulillah dikal kateurab.
palaca bos. Udah mah kitu pan. Kok mau minum kopi? Iya masya Allah nyahe urang pan masya Allah mun di pikiran hirup teh ngudud ngopi sakitu geus. Gak ada kepikiran nah pangabisa urang jaleh ku papatong tina getok nya papatong tina getok jadi papatong bisa hiber ai urang bisa nahan ayeuna jadi bisa nahan urang mah paling bisa ngising unggal subuh isuk ngising dohor ngising sore ngising putih ngising eta pangabisa urang mah ngudud ngopi geus sakitu-kitu nah udah ngudud urang mah bentak langsung ngudud aya teh ngudud hees hudang ngudud deui ngudud beja ngudud lamun ti mimiti urang beki udud sampaikeun ka ayeuna namun dihijikeun ditapelkeun disambungkeun rokok geus datang ka Mekah mah bawa mah ku loba-lobana ngudud be ku mirasa eta ngudud bari ngisingnya atuh mirasa hutang itu eling henteu beres be ngising eling deui ngudud masya ngarudud terus baik ulah percaya ke dokter hati-hati ngudud itu akan mengayakan paru-paru katanya terus ngudud terus ulah eureun ai kitu kumaha wali songo ge nu salapan ngarudud ai aka teu ngudud saha kitu aka wali songo ge ngudud terus mun bisa meliang teh di ududan masya Allah heubal guru kos kitu eta aing cenah heubal susah hayang ngarokok aing hese guru eta ngomong gitu ayeuna mah liang teh ku dibere udud cenah ha ayeuna mah cek guru eta aya kos kituna eta ta eta ilmu fikih dulur mentakan yuk urang gali lalaunan anu sok sapopoe ku urang kapanggih kade tekan urang nungtun dilelek-lelek ku urang sadayana geus penting singkat bae ya ai hayang seubeuh mah abdi mah kudu 3 jam mun kudu siap di sajam sabaraha ayo jadi maka harti maka hajasan nu tadi kori atau adi nu 2 nu hiji mamang tah eta pamansam Kang Imron pamansam eta pan mamang eta Kang Imron kadinya nya terus tanu kori tiluan tadi adi atau abdi atau akana mentakan ieu maka ciri ya mamplok lagi hiji tarejeungan oh iya rejeungan bae cenah rejeungan dulur iya bawang kaji ulah pemikiran gitu abdi mah geus bunga ya pengajian ge tilok abdi mah tilok mentan nu kitu ya cek abdi teh mah ini bere cokot teh bere tungguan bener atuh abdi ngaji ka Bogor pernah kieu ka eta punten maaf lain nyacakeun urang Bogor ngaji teu dibere abdi mah sering kepat sok ieu tah ka supir pir anca bae sieun pohon mau mobilna anca bae sieun ngudag di tukang sieun pohon jual motor cek abdi teh itu meureun ditungguan ja lewat bae pernah paili jeung RT jeung protokol pernah abdi mah ngalibijakeun lemurna mah atuh ai geus paili jeung protokol gawe naeun dedeg embung aing atuh kaki ai cenah aja paneta kitu amat dong ngomong-ngomong teu ikhlas lain masalah teu ikhlas ilmu teh mahal ngan ulah dihargakeun abdi mah lamun ditanya haji sok sabaraha ceramah henteu abdi mah teu dihargakeun sabodo bae dibere 100 cokot atau dibere 200 cokot ngan aing moal datang deui ka lemur eta diarahan maaf ya tama kerbanyol sebelah tunduh ya ngaji bae mah urang masuk tunduh ngaji jeung nongtong dangdut beda ngaji mah di bangkuan di kasuran ge panas bae jubur aya nongtong dangdutna batu doang di kasuran tuh ai geus ka iking oh tanggas anu katilu ilmu tasawuf hiji ilmu tauhid kadua ilmu fikih katilu ilmu tasawuf gali ku urang kudu boga urang ilmu eta nu wajiban nu ilmu nu eta kumaha togmo ilmu kasopanan ilmu adab tata krama budi pekerti sopan santun akhlakul karimah eta ilmu tasawuf ilmu sopan karena ibadah lamun teu jeung sopan cilaka eta dina fikih disebutkeun angkatkeun leungeun nyebutkeun Allahu Akbar nangtung nyeleuk ka handap dititah sopan urang ibadah ka Gusti Allah bener teu kudu aya ilmu tasawuf
mendalami tasawuf terus, karena orang mah masih keneh jauh keneh ilmu tasawuf tina ilmu sopan kasa sopan ke Allah, orang mah jauh keneh. Kumaha cara nyopanan Gusti Allah? Ulah jauh-jauh keur salat ongkoh mah mata kana sajadah nyebutkeun Allahu Akbar, ai hate urang sok ka mana? Sawah ka mana deui Kak? Kebon ka mana deui Kak? Duit nu leungit ka mana deui Kak? Ka mana? Kotok can kaputingkeun gitu. Ongkoh mah urang nyebut Allahu Akbar kabira, ai hate kana Bang Emok. Duai geus. Nek kumaha urang disebutkeun sopana ka Gusti Allah, ongkoh mah urang ibadah ka Gusti Allah, ya hate ka mana-mana. Komo nu boga Bang Emok mah Bu, mun salat maghrib atuh lieur. Usolli fardhul maghrib salasa rebo, kemis Jumat bedul geus datang di bekana salasa, eling bekana hutang. Anu boga Bang Emok mah aya teh ka dieu. Eueuh geus ulah aya. Karena lemur lamun geus diasupan ku Bang eta moal berkah eta lemur ku kumaha ge. Moal berkah. Keureup beceli RT. Lamun berkah. Ilmu adab, kesopanan, adab tata krama, budi pekerti, sopan santun. Punten Ibu, 1000 punten. Punten 1000 punten. Bu, nek naros. Ibu ayeuna teh lamun maaf mun hitut sok bebeja teu kasalaki Bu. Hah? Ieu mah keur nanya bener ieu mah. Lamun hitut sok bebeja teu kasalaki. Kalaseur. Dengekeun Bu nya, dengekeun punten. Ieu ilmu fikih aya nu kieu ya. Lamun ibu hitut deukeut salaki teu ridho. Teu ridho ibu hitut. Dora ka ibu. Eta ilmu teh sampai ka dinya eta aturan kos kitu eta. Ai geus. Nya, benar. Ku tina bating kudu ngahormat jeung takdim ka salaki sehingga ngadatangkeun perkara anu teu ngeunaheun salaki ka hade bisa datang kana hukum haram. Salaki dipuakan nek pingsan ka hade haramna ge jengotan ka hade eta. Atuh ai geus. Insyaallah entakan ya ayeuna urang ayeuna ja ieu geus ngaji kieu teh penting ayeuna bebeja ka salaki. Kak kadenge keur penting ngaji haji asep atuh kadenge ngabahasna ngabahas hitut atuh heuh koe kadenge ngabahas hitut denge keur penting ayeuna urang nyeun perjanjian. Lamun akah hitut abdi ridho, lamun abdi hitut agage kudu ridho, tak kudu kitu ayeuna mah. Kudu kitu, kudu nyeun perjanjian. Awas kade ulah sembarangan eta hukum bisa sampai ka dinya. Allahu Akbar. Karena eta punten Ibu. Eta dina liang dina liang hitut eta beda-beda ngaran horenganan. Kumaha kaayaan jeung kumaha suara. Nggak pikiran ge. Lamun suarana rosa gede anu ngambeuna kurang pati bau hitut ngaranna. Lamun eueuh suaraan ngeun liang tai panas nu ngambeur rek pingsan pejus ngaranna. Bener teu? Lamun suarana gede hitutna nu ngambeur atuh kalayangan de puak ngaranna deui eta. Tah lamun eueuh suaraan tapi kaluar saeutik koneng jeung akanna teh saeutik kapacirit eta ngaranna. Tapi lamun gede sade peureup kabusiat ngaranna. Bener teh eta? Tuh, beda-beda. Beda-beda eta ngaran, kurang kudu dipikiran. Hiji liang keluar suara beda-beda ngaran. Sarua bae eta ge ibadah. Ja ilmu hakikat nu disebutkeun hakikatna ilmu mah ilmu nu bisa wauh jeung Allah jeung wauh jeung diri urang. Saha diri urang teu nyaho. Urang kudu wauh jeung Allah, kudu wauh kana diri urang. Urang nanya saha diri urang teu nyaho. Kumaha oge ngahartikeunana dengekeun. Urang dilahirkeun ku saha? Ku ma urang. Mawanan urang teu mawana naon.
Terus saha ngaran urang ketika di jero can aya ngaranan. Pan oge eta kojek, eta mah ngaran pamere kolot. Bener. Supaya jalma lebih mengenal urang diaranan lah Ahmad Gojek. Aing ngaran urang sajati ngaran urang saha? Ya eta mah ngaran pamere kolot, teu nyaho urang. Ka ngaran urang sejati ning urang teh saha? Mantakan hakikatna ilmu nu nyieun nyaho ka Allah jeung nu nyieun nyaho kana diri urang saha. Tuh. Kepala badinya umah urang hurang teh nyaho pan. Hurang-hurang. Ilmu geus balik deh, ilmu tasawuf, ilmu adab tata krama sopan santun budi pekerti akhlakul karimah nu kurang kudu dicontoh adalah baginda nabi urang nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh jeung deui papunten sarebu punten abdi sok jarah ngeun teu pati osok eta guru loba nuki ngomong ka abdi ji dengekeun sep dengekeun lamun sia jarah kahiji karamat kahiji guru sia kudu leuwih tungkul tibatan guru sia keur hirup pan kumaha kitukeun Kang lantaran guru sia karamat teh guru sia ketika maot pindah alam ngalih eta mata batinna leuwih seukeut tinimbang keur hirup mah teu nyahoan kana pribadi sia geus maot mah eta guru sia nyahoan kana pribadi sia pan zaman ayeuna mah beda henteu bae ku abdi aya hiji jalma jarah henteu bae dibalangku aku mah kunaon sababna abdi keur jarah ka guru jarah abdi jarah di kumanehna gigireun abdi kuna nyetel dangdut heula ngadangdut heula kumaha di dinya aju nyileuk ka abdi sia cenah jarah tang ngajampe repeh bae eta aya bahasa kitu jarah tang ngajampe jadi nu mantak ku abdi timpung ku aqua ka guru teh kitu amat. Jadi guru geus maot teh ya beda deui adab jeung akhlakna. Ai keur hirup mah kuat tungkul-tungkul izin ka guru nek nyatrok kana keramik. Ai geus maot dangdutan dina paesanana. Eta guru sampai ngomong kos kitu mun jarah ka karamat, jarah ka guru sing sopan. Nu dijarahan kurang leuwih gagah ti urang ilmuna. Maena mah geus leuwih muraqabah ka Gusti Allah ka hade. Rarasa dina bahasa jeung lapat nu kurang nek dibaca di hadapan karamat ulah sampai karamat teh kadatangan kurang hewaeun justru kudu leuwih mahabbah eta karamat ka urang mantakan sing sopan boga wudu uluk salam ulah loba pamenta ulah loba kieu loba kitu hakikatna jarah kahiji karamat teh kumaha carana ibadah urang supaya doang ibadah nu kurang keur dijarahan eta hakikatna jarah pan beda urang mah lamun jarah ka karamat teh ya hayang jadi jaro hayang boga mobil hayang boga motor hayang boga pemajikan hayang boga urang mah loba pamenta uyut bejakeun ka Gusti Allah yang geus teu boga beas-beas acan cek wong atua teh atuh sia ngacul teu boga beas mah masyaallah dengekeun nu hirup bisa ngadoakeun anu maot nu hirup bisa ngadoakeun dirina jeung bisa ngadoakeun nu maot ari nu geus maot mah teu bisa ngadoakeun dirina tapi bisa ngadoakeun ka nu hirup mantakan urang mah hayu terus jarah bae terus ka haji terus tadi tenan karage gelarna teh ka Haji Hasan eyang Masya Allah nya ieu zaman ayeuna ulah disebutan gitu lu disalinan gitu ngan memang geus zaman meureun nya geus zaman kiai ge ayeuna mah loba gelarna loba lakobna geus aya ki pocong sagala geus aya ki bubuk ranginang tak keur penting mah tah silaturahmi kanu abdi ki keling atuh eta mah sarua jeung beungeutna deui rada keling deui nya aya ki keling eta ki jaka tingkir ayeuna mah ki toronton deui aya kumaha gelar Masya Allah terus orang majarah terus sana ulahkan terus jarah mah ulah eureun oke kumaha dengekeun pan teu kahartieun ku kumanehna mah nu paeh mah geus paeh bae cenah geus
Ulah kudu dihaolan, ulah kudu 7 poe, ulah kudu 40 poe, ulah kudu 100 poe. Nu maot mah geus, maot bae geus. Ulah kudu didoaan, ulah teu mangfaat. We hese ngobrol jeung jalma nu kitu mah. Abdi pernah ngobrol kieu. Jeung kumanehna nu ngaharamkeun. Itu ngariung tidak boleh. Tidak ada manfaatnya. Cek abdi teh manfaatna gede eta ngariung. Mana ada manfaatnya sih mah teu nyaho. Ngariung teh seperti urang marud kalapa. Diparut tak urang kalapa. Geus bubuk diperes. Timbullah cai. Dina kalapa aya saripati. Saripatina pikeun nu maot, ampasna pikeun urang. Cau nu ku urang dipake ngariung, sangu nu ku urang dipake ngariung, kadaharan nu dipake ku urang ngariung, ampasna ku urang di dahar, saripatina berkarna datang ka ditu ka ahli kubur. Lain cauna nu haliber ka ditu. Lain nu haliber ka ditu, lamun cau sangu kalapa nu haliber ka ditu di kuburan loba tai. Atuh igos. Kaciri dak deul ta kuburan tengising teh paesan mantos dihawalan ya kos nama ieu mejur ieu berarti dihawalan rujak ya kumaha ge kana kitu eta ai kalapana nu haliber ka ditu mah barkahna saripatina coba di pikiranku urang pan beureun baroga tangkal kadu boga teh di dieu tangkal kadu di dieu Allahu akbar. Jelebe tangkal kadu ku aka kudu dipikir tentang tangkal kadu kunaon sababna dina tangkal kadu aya nu amis aya nu tiis ongkos satangkal aya nu amis aya nu tiis eta bisa amis karena zat jeung saripatina aya keneh lamun geus teu amis saripatina eta geus eueuh zat nama aya buleungkeukna tapi saripatina nu eueuh ongkos satangkal aya nu amis aya nu tiis seperti eta lah ngaji hikmah. Mal kahartieun kumanehna mah nek dicacah-cacah ku kumaha ge pan urang mah yakin Kak Bapak cai dijampean ku urang inumkeun cek urang teh caina cai panas inumkeun ku sia engkeun lah sajam insyaallah cai panas jadi tiis di sajam ya diengkeun jadi tiis teu kahartieun kana karomah-karomah teu kahartieun ngasrik-srik baik itu kaum ieu musyrik itu musyrik ieu musyrik itu musyrik. Ada coba pikiran Nabi Musa ge dibere tongkat ku Gusti Allah tidak dipukulkeun eta tongkat kana laut tidak dipukulkeun eta tongkat kana batu belah laut belah musyriknya Nabi Musa atuh hanteu eta mah wasilah pikeun nyampaikeun hukum Allah melalui tongkat atuh kitu urang ge nya sarua bae ngudud hayang nyala mah make jepris wasilah eta mah ngan tetep nu nakdirkeun Allah Subhanahu wa taala sopan Pak urang kudu sopan Kiai Kaceng punten mantakan doang nanya abdi ngarasa di bumi aya santri saeutik abdi ge rada stres mikiran santri zaman ayeuna mantakan ulah aneh ka santri zaman ayeuna mah santri zaman ayeuna jeung santri zaman heubeul adab kasopanana geus beda. Atuh saha jeung anu wani nitipkeun paket ka guru ngeun santri zaman ayeuna abdi mah sering eta sering ka imah ai santrina mah Allah ka mana bawa pan meureunan ku kumaha kudu dibayar jol beka nu kula ka haji cenah punten aya paket saja teh teu mesen aing mah ya cenah santri ka haji ya atuh kadi ku si budak sih ya nek ka aing gitu teu mesen aing menteu atuh pan cenah ka haji guruna kula pan nu mayar santri zaman ayeuna eta kos kitu geus rada eueuh kasopanan arah bayana mah Kaceng arah bayana mah nu kumaha ge santri teh arah bae jeung geus hese zaman nu ngaji ayeuna mah urang geus aya hiji dua tilu geus syukur alhamdulillah hiji anggap 1000 ulah atoh ku 1000 na kitu bae abdi mah eling bae eta Kaceng eta hiji anggap 1000 santri ulah bungah ku 1000 na geus beda ayeuna mah adab tata krama jeung kasopanan teh ayeuna mah nu teh heula ka majelis lain santri guru ulah terpercaya abdi sering adan di majelis kayak santri keleueur bedong abuyana paneuri keyeungkeung bae abdi adan abdi qomat abdi imam sering ayeuna mah borongan Allahu akbar ieu santri zaman ayeuna ngeun ku urang rangkul bae arah bae pan aya meureun balong tadi deket bumi sim kuring kita Ki Aceng mah terangan
Diplakan gurame jeung Lukmas ku abdi jeung Bujair budak dengekeun amanat nya aing amanat gurame jeung Lukmas wayahna ulah Bujair los teh Bujair beak Lukmas ludes gurame rengse jantri zaman ayeuna aya ngomong barakah cenah budak benu guru barakah hulu sia nang meuli mal beak da ieu ya palebah dieu mantakan lamun lain sabar-sabar urang nu ngadidikna atuh stres kaceng mantakan urang arah bae nek nu kumaha ge nu penting nama daek ngaji zaman ayeuna geus beda bapak geus beda ngan sanajan geus beda urang tingkatkeun kualitas ibadah jeung kasopanan urang lain kudu nyopanan heula ka batur urang sopanan diri urang jeung sopanan keluarga urang terutama sopanan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah ieu ngaji urang sakitu bae singkat bae urang terus jam 11 terus cukup tadi Iyas ngareos karena celik haji cenah wayahna ulah peuting-peuting Iyas Ahmad Adrias nek naon teu nyaho abdi ge nek naon bo jadi beneran ampura ka hajasan ampura mungun saukur nyampaikeun saeutik mauidhah nek ieu mah hitung-hitung magahan dari sim kuring ampun paralun lamun sim kuring magahan kalulu sim kuring urang sudah ampun paralun naudzubillahi min dzalik teu aya saeutik-eutik hate acan nek niat magahan ampun paralun abdi mah idqalus surul pikeun sahibul walimah jeung ngadidik ngajarkeun ilmu pikeun diri sim kuring sakitu anu kapihatur kirang langkungna nyuhunkeun dihapunten akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.